Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami SIM kuring Rizky Iqbal Pauji ti kelas 12 MIPA 5. Ngaran kuring Rama. Ngan sakitu-kituna eueuh papanjanganna. Kuring teu nyaho. Naon sababna kuring peuting ngaranan Rama? Kuring moal protes. Nah kuring teu dibere ngaran Obama atawa Lionel Messi. Sabab jeung kuring percuma ngaran alus moal mangpaat. Lamun kalakuan kuring jauh ti dupi kabeneran. Kuring oge moal protes kanu sok nyarebut kuring ginu gelo. Sabab jeuk rasa waras kuring teh. Aya oge anu sok nyebut kuring otak miring. Padahal ceuk hate kuring teh panceng. Cekuring loba nu gelo tibatan kuring tuh nu sok nyarokot duit negara nu gelo mah tuh anu ngagasab harta jeung hak narahayat nu gelo mah tuh pamimpin anu torek, anu teu ngadenge, rahayat ngejerit, teu barisa dahar. Nu gelo mah tuh, pamimpin, anu embung ningali kaayaan rahayat, anu sarba kekurangan. Nu gelo mah tuh, pamimpin anu teu bisa dipimpin. Nu gelo mah tuh pamimpin anu lain turutanon hese geuning jadi pamimpin teh deuleu gede tanggung jawabna jadi pamimpin teh teu sagawayah jadi pamimpin teh mata kuring sok siri. Naon sababna tepikeun ka ngalantri hareang jadi pamimpin. Kuring sok ngabarakatak ka jelema. Anu ngajerit hareang jadi pamimpin. Saradar ieu. Lamun aya nu geus jadi pamimpin urang cukup anu dipimpin sabab apan salat ge aya imam aya makmum geus aya nama hirup ciga kuring teu hayang kuring jadi pamimpin. Kuring teu kabeulit ku aturan itu ieu. Iya.